Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satiasa tuhu manco dina dangat ayeuna, alhamdulillah Ki Sunda tiasa nepangani pamirsa dina acara nu maneuh saban wayah kieu nyaeta midangkeun dongeng Sunda. Ungi kamari parantos rengse dongeng anu judulna Neangan Bapa. Dina wengi ayeuna urang medar dongeng anu enggal judulna nyaeta Gara-gara Sumur Ajaib. Ieu anu nganggitna nyaeta Ki Masram. Urang doakeun heula atuh ku urang saupamina anjeunna parantos ngantunkeun, mudah-mudahan dipupur ku rahmatna Gusti Anu Maha Suci, dicaang padangkeun, ditampi iman Islamna, teu hilap karundayan atanapi ka keturunanna, mudah-mudahan dipaparin kasehatan, digampilkeun dina milari rezeki tur dibarokahkeun rezekina ku Gusti Anu Maha Suci. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu diwedalkeunna pamirsa ku penerbit Bahagia Bandung tahun 1870. Kumaha cenah pamirsa sumur ajaib teh? Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos, wilujeng ngadangukeun. Balebat di belah wetan pertanda waktu peuting rek kaganti ku beurang hayam reang kongkorongok, teu silila dur bedog subuh. Disusul ku haleang sora adan nu ngahajang ngelingan kanu hayang pikeun takwa sumujud ka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Jeung saterusna Sang Surya lugai tina pangkulemanana nyorotkeun cahyana nu koneng lir kasipuh ku emas, mancen tugas ngajaga beurang nyaangan sabuder buana panca tengah. Brai beurang jelema mimiti lunta pikeun barang siar neangan kipayah keur kaperluan rumah tanggana masing-masing. Tukang dagang miang ka pasar bari ngabengkot nanggung daganganana, tukang tani ting aringkig ka sawah rek nuruskeun hanca gawena. Kitu deui tukang kuli geus ngabring siga nu baris indit ka tempat pakulianana. Bareng jeung lugaina Sang Surya dina poe harita, ieu carita urang mimitian. Di kampung Cibuntu lingkungan babakan Ciparai, brai beurang teh meuni geus rame ku jelema. Rame beda ti poe-poe sasari urang lembur guyur masyarakat desa Maniear nu keur murungkut disimbut keneh ge ti buburanjat turun kaburuan. Teu kolot teu budak nini-nini aki-aki kum kabeh nu aya di Cibuntu katerapan ku rasa heran. Aya naon cenah? Nya ieu pisan nu jadi eusina ieu carita. Aduh ieu pamirsanya Cibuntu sering pisan ieu etana muncul dina dongeng-dongeng tahun 70-an. Ti urang kidul beja katarima urang kalerting polohok can ngarti kana eta beja, beuki lila beja beuki saheng. Beja pa beja-beja ti saurang dibejakeun deui ka baturna. Bari teu kari ditambahan, beja sajengkal jadi sadepa nepi ka akhirna Cibuntu ibur cenah aya sumur ajaib. Anu can nyaho mah gancang nanya ka batur-baturna, nya kitu deui Jang Adim nu harita masih keneh ngarengkol teh geuwat hudang, kolejat gigisik heula, karelak heuai ret ka Nyi Jumsih pamajikanana. Karelak heuai deui leungeunna ngaguyah-guyah awak Nyi Jumsih. Ya Jumsih, Jumsih, udang buru. Cing atuh Kang, keur ngeunah ngimpi teh. Aya naon atuh meuni ribut teuing? Tembal Nyi Jumsih tong goy ngarengkol. Udang atuh. Ih ieu mah ieu Putri ari geus karek teh. Tuh batur mah ribut di luar, aya pembagian minyak meureun. Ah, di RK urang wae aya pembagian minyak ti iseun di Cibuntu mah. Ih, ari maneh tuh raribut teh aya naon? Na teu kadenge ari kumaneh? Jang Adim bari ngoleset turun tina tempat sarena. Kadenge ieu ge tunduh keneh lah kami mah. Jeung ayana nahaon atuh meuni geus ribut wayah kieu? Nyi Jumsih siga nu ambak. Geus jam 7 ieu teh, sok buru-buru hudang.
Jang Adim bari ngabedol simbut pamajikan anak porosot boleklak awak Nyi Jumsih nu hideung ge mani ngaboleklak bodas horeng simbutna teh dirangkep. Nanaonan ieu teh wayah kieu piraku eueuh kawargan pisan. Lain hayang nu kitu deuleu kami mah marina ge geus bosen lah ka maneh teh. Naha atuh make ngabetot samping batur. Loba omong teuing udang buru teu era ku tatangga. Ih, ieu mah putri 7. Tuh, kupingkeun batur mah geus ribut. Jang Adim jamotrot baeud ka pamajikan si Ganu ngewa nyebut oge mani putri 7 sagala. Keun wae atuh batur mah. Jeung naha make kudu pipilueun kana urusan batur, kawas nu teu apal wae. Urang dia mah ribut kana kode sarua pisan jeung di dinya, tempas Nyi Jumsih. Naon-naon teh kode we dengekeun atuh. Sakitu ceuli siga ceuli gajah teh. Piraku kacocokan ku seduh mah. Nyi Jumsih teh nyarita kolesed manehna turun tina tempat sarena koloyong ka hareup. Brai mukakeun jandela nya we di sisi jalan teh mani rame ku tatangga-tatanggana nu ting rariung. Nya aya naon ieu teh Kang? Nyi Jumsih bari netep ka Jang Adim. Nya eta kami ge teu nyaho. Eta cenah naon kadengena? Tembal Adim malik nanya. Teuing atuh, da ajaib-ajaib kitu aya naonnya? Moal kitu sioh ajaib mah. Cing, kami rek kaluar. Lung simbut dialungkeun ka juru ku Jang Adim telenyang kaluar panon rapet keneh geda puguh can kacai. Jang Adim terus nyamperkeun tatangga-tatanggana anu ting rariung teh manehna milu ngariung bari ngadedengekeun mani madep-madep bae. Anehnya euy, ceuk nana nu harita di harudum. Ajaib eta mah, make aya sumur jadi kusorangan sagala yeuh. Jeung anehna jadi teh di jajalanon moal kitu ku Mbah mah, ceuk Mang Udep bari seuri. Mbah naon? Mbah jago? Mbah kuon bisa nyieun sumur rek kunaon digalina? Tempas Mamat. Yes, ari nyarita teh sok seungeunahna wae. Kitu da maneh mah kana naon-naon oge sok teu percayaan. Rek kana naon maneh percaya teh? Mang Udep harita nyerang ka Mamat. Saya mah percaya ka pangeran, teu percaya kana tahayul, nonsen, mistik, lain nomor buntut ieu mah. Jang Mamat nembongkeun ka tepercayaanana jeung manehna nangtung. Tuh, ari budak suruwilang mah lain tahayul lain wadul, pan sidik eta mah aneh. Pek kumaneh pikir saha nu nyieun eta sumur? Piraku urang dinya mah meureun kanyahoan keur ngaralina. Saha deui nu bisa migawe aneh kitu mun? Saha deui nu bisa migawe aneh kitu mun lain nu goib mah? Na maneh teu percaya? Nyeta henteu, tembal Mamat. Naon nu dipake teu percaya cing? Nana si Ganu panasaran keneh. Mustahil aya sumur ajaib jol jadi teu pupuguh mun baheulana eueuh urut sumur mah. Sarta naon nu rek dipake anehna? Gedena sarua jeung sumur biasa, caina oge sarua. Mun kitu caina koneng siga emas, nah make disebut ajaib. Nah make diributkeun. Dasar jelema ayeuna nanaon teh aneh, ajib, bohong lah, ceuk Mamat bari indit. Kawalat geura ta budak teh. Nyaho eta teh sumur nu goib, ayo dihina kitu. Si Mamat mah kitu da, kana nanaon teh tara percayaan. Nana harita mairan. Ari Jang Adim nu ngadedengekeun jadi penasaran, pok wae nanyakeun. Lain aya naon ieu teh ribut teuing? Nah can ngadenge beja, ceuk si Ohid. Kakarahudang puguh ge dewek mah, nyeta kahudangkeun ku maraneh. Aya naon itu ieu teh? Isuk keneh mani geus ribut kieu, Jang Adim nanya deui. Apaan dikidul aya sumur ajaib? Sumur ajaib? Ajaib kumaha ieu teh? Di mana? Omong Jang Adim bari olohok heraneun. Itu tuh di kidul kebon awi deket imah Asyep Sobana, tembal Dedek sugut pisan.
lain ajaib teh, ajaib kumaha geus nerempo acan. Jang Adim beki penasaran. Dieu urang tas teh ditu rame teh euy, loba jelema, wah resep lah. Kandra Mairan. Ajaib Dim, sebab eta sumur teh jadi sorangan, cenah mah kamari ayana teh ngan kakara ribut ayeuna we ka urang. Nana Mairan deui. Kumaha cenah mimitina asa teu ngalalarti teuing make aya sumur jadi sorangan. Ari beja urang dinya mah mimitina teh aya roda ngaliwat ka dinya, ari pek teh jol ngagebros nya terus jadi sumur. Aya deui beja samemehna teh dipake ulin barudak. Eta barudak teh teu daek ingkah ti dinya. Kakara sanggeus sore baralik. Ari baralik jol ngagebros, pan aneh ari kitu teh. Aya karamatan eueuh euy. Jeung Adim harita nanya deui ka babaturanana. Pogoh aya mata disebut ajaib ge. Urang dinya loba nu ngimpi cenah cai eta sumur teh bisa dipake ubar keur sagala rupa penyakit jeung keur sagala kasusah hirup. Loba deui nu nyarita nu tas menta cai ti dinya teh jol calalager. Da dewek ge rek nyobaan sugan we menang buntutna lo. Ceuk nana ngajelaskeun manisi ganunya, padahal mah manehna ge can ngayakinkeun. Cing dewek rek ka ditu ah, tembal Adim. Euy, urang bareng euy jeung dewek. Heuh, aing mah kajongjonan teuing euy, gilingeun loba keneh. Ceuk nana bari lumpat ka imahna. Nu ngariung nuntutan baralik kitu deui Jang Adim datang ka imah teh hari weus-weus nyaritakeun sumur ajaib ka pamajikanana. Sumur ajaib cenah di kidul teh nyi. Bohong lah, kami mah teu percaya. Tempas pamajikanana jongjon diuk bari nyusuan anakna. Tanyakeun atuh ari teu percaya mah, sumur jadi sorangan lain jeunan jelema. Geus kami ge geus ngadenge dieu ti Nyi Euis. Di mana aya sumur ajaib sateuy kuku ge kami mah teu percaya. Ari maneh ngomong teh teu jeung pikiran na teu sieun ku Mbah Goib. Jeung Adim nyentak tayohna wae hariwangeun ngadenge omongan pamajikanana kitu teh dumeh wae sieun ku Maonam. Naon make jeung sieun ku Mbah? Mbah naon? Ieu mah ortodoks sieun kuno kitu. Ari maneh nyataang tu Mbah nu nyicingan sumur ajaib moal sukaeun ka maneh. Kajian teuing rek ngawaeun oge. Da teu sieun mbah-mbah kueun bisa gelut nyaneh oge ku kami teu daek ngalawan. Ceuk Nyi Jumsih deui ka salakina Jang Adim. Moal bisaeun deuleu ari gelut mah da lain jelema tapi sok kulemes. Mun urang teu percaya ka Mbah sok cilaka. Komo ieu bari ngahina tang tu hirup urang teh moal diijabah. Paling-paling oge diantep dicilakakeun. Paingan atuh hirup urang sangsara wae da maneh ngamusuhan ka Mbah. Paingan kami dagang buntut rugi wae da maneh penyakitna. Ye Jumsih, tingali batur nu tas ti sumur ajaib geuringna cager. Kamari poe Sabtu nu menta ka sumur ajaib mah aruntung mareunang teu rugi kawas kami. Cing atuh maneh teh gara eling, gara menta dihampura ka Mbah, bisi urang terus-terusan sangsara euy. Tah ayeuna aya sumur ajaib kasempetan pikeun urang, pikeun ngarobah nasib. Saha nu nyaho urang dikabul sagala kahayang. Heug we urang jadi beunghar, meureun urang teh senang. Jang Adim ngelingan pamajikanana tapi Nyi Jumsih tetep dina pamandeganana manehna tetep teu percaya. Nah anu kumaha rupa Mbah teh jeung naon pangabisana? Eta meureun sarua jeung sioh atawa nomor mistik nu teu puguh karuhanana. Saumur nyuhun hulu can pernah panggih jeung Mbah. Hayang nyaho we mun panggih teh rek menta dicabut umur, hayang nyaho bisaeun henteu. Itu si Gemrot mah kitu. Pamali deuleu kitu teh matak dorakati Mbah. Hayang nyaho dorakana puguh. Tempas Nyi Jumsih bari regeyeng mangku anakna. Ulah sambarang nyarita teh Jumsih, kumaha mun seug maneh cilaka? Jang Adim harita muncereng deui ka pamajikanana. Teu sieun ku Mbah kami mah. Da lamun seug aya Mbah ka dieu,
ku kami mah rek disuguhan kerupuk tiru black rek diasongkeun kabeh sugan kababayan tah Mbah teh. Us sia na kunaon maneh teh Jumsi pek sia mun cilaka teh kami matong kababawa doraka sia Jumsi doraka. Wah kitu tah jelema ortodok mah. Montong Jumsi maneh mah montong ningali ka sumur ajaib bisi ngelepok teu pupugu. Moal nyusahkeun ieu. Ari incu Mbah bengke Mbah terong peot mah menipias kitu. Ortodok jelema nu percaya keneh kana Mbah mah. Ganeng Jumsi rek naon maneh teh rek ngajak ribut teu boga teuing ka era ku tetangga kakara hudang geus ribut jang adim antukna jadi ambek ka pamajikanana. Saha nu ngajak ribut teu boga ka era teuing tidinya nu nyarekan tidinya nu ambek-ambekan nanaon kasalahan kami tempas Nyi Jumsi. Mangga sah gandeng geurana cai anggur mah lain aya keneh gula kopi teh aya we sagelaseun mah keur di dinya wungkul ari kami rek minum naon teh beak gula kopi semet deui cing atuh meuli tah ka warung da kami ge hayang meuli teh mana duitna nyaho kami keur kolong kieu teh nganjuk heula we atuh ka warung asan piraku teu mere mah. Era nu ti heula ge can kabayar jeung isu keneh mumuluk meningges nganjuk. Ih aing mah boga salaki ku boga salakina angger we hirup teh susah da teu umum jeung batur di dinya mah sababeurang peuting duit tetep teu gableg Nyi Jumsi ku kulutus. Kami oge kurang kumaha balang siar unggal poe ngidar dagangkeunon nomor buntut tapi kumaha da tetep teu boga duit. Payu ku payuna loba nu menang sugan we atuh kaharep urang diparengkeun menang rezeki keun isuk pageto rek ka sumur ajaib menta karamatna. Ngarap-ngarap ti Mbah we rek naon ka sumur ajaib rek menta tatamba mah bersihan we awak sorangan kacape-cape los-los ka kidul da eta meureun resep abring-abringan. Hayang senang mah kudu getol usaha lain sesembah ka Mbah tempas Nyi Jumsi deui. Kajian teuing da kami mah percaya sahanunya urang jadi senang jeung da moal ngarugikeun ka maneh. Kami maneh-maneh cek basa Malayu mah lu gua-gua. Nah maneh ambil pusing teuing. Heueuh top lebok tah Mbah teh sugan ledeh wae bibir teh dipake sujud nyembahan Mbah. Dari salat mah haroream si ortodoksio Nyi Jumsi nyenghor. Mimiti nanya ngajak ribut teh teu boga beungeut pisan geuning maneh mah. Sarua bae jeung di dinya teu boga ka era. Meges nya cek kopi buru-buru. Maneh mah newo-newo wae kana karep kami teh. Maneh teu percaya teu nanaon ngan kami percaya. Naon rugina mun maneh ngajedog tong newo-newo komo jeung deungeun-deungeun jeung salaki maneh mah kitu ceuk jang adim leuleuy deui. Ari teu bener mah wajib dibejaan bisi di dinya cilaka ku pola sorangan karep teuing rek kitu rek kieu oge. Nyi Jumsi bari ngadilak bibirna ku raweud-baeud atuh jang adim ngan batih mesem bari ngagarowan sirah garo-garo teu ateul. Cilaka teh cilaka naon? Mun kitu kami teh ngabangsat atawa ngarugikeun batur pan ieu mah henteu geus lah loba omong teuing nya geus we lah da kami oge teu sudi ngalawan anu gelo. Buru-buru cai ceuk jang adim sabar atuh da moal dilebok ku Mbah caina oge kakara saheng tempas Nyi Jumsi bari camberut. Gancangkeun kami rek indit poe Sabtu ieu teh meujeunna marema telat saeutik oge ripuh moal bebenangan duit. Nyi Jumsi jamotrot cur gelas nu dieusik gula kopi teh dicician geus kitu song diasongkeun ka salakina. Kop tah Mbah. Nuhun gembrot. Jang adim seri nyikikik siga nu ngeunah. Tungguan heula ulah waka indit kami rek ngamandian budak. Nyi Jumsi tuluy kaluar bari ngais budak ngelek bobokok kumbahaneun.
beja ayana sumur ajaib beki saheng beki rame 2-3 poe oge geus nerekab ka mana-mana jelema ngabrul ka tempat sumur ajaib. Kolot budak awewe lalaki pada penasaran hayang nyaho hayang ngabuktikeun nya henteu na. Cibuntu nu biasana ti iseun teh ayeuna rame ti isuk nepi ka sore teh jelema taya kendatna ngabrul ka belah kidul bari mawa wadah keur cai ajaib. Aya nu mawa kendi lolobana mah nu mawa botol. Harita teh kirawan cihaneut moyan tapi jelema anu rek jarah ka sumur ajaib geus loba lain bilangeun da puguh ngabrul teu eureun-eureun. Komo barudak mah bari jeung heureuy sagala di jalana oge bat kawas nu rek lalajo pecun atawa gotong patekong waktu baheula. Jang Adi mah kakara hudang koloyong keluar manehna olohok nempo lobana jelema. Be, nyaan ye sumur ajaib teh kitu ceuk gerentas hatena. Manehna jongjon ngajanteng di buruan gorowok teh nyijum sih ngagroan. Kang Adim, kenaon eta teh? Memantes maneh teuing bet kawas bolon nyijum sih mani bedas. Katingalina salaki teh kenaon tembal Jang Adim tonggoy teu ngaliuk-liuk acan. Nya alusnya dihahayu yungkung teu boga pisan ka era. Era kusaha cicing we lah awewe mah. Dasar lalaki kandal kulit banget teu era-era kudu ngaliwat. Neut hudang ngajanteng sisi jalan samping butut panon cileuhan geura tingali mawa duduk kuy we siga bara main. Tuh sok ka mana wae ari nyarita teh ka salaki ngapeskeun. Aing mah Jumsi. Jang Adim bari nyamperkeun pamajikanana. Keur naon atuh di dinya teh? Nanjo nu ngaliwat deuleu mani rame kitu. Tuh tempo rek ka sumur. Tuh tempo rek ka sumur ajaib meureun eta teh da marawa botol geuning. Keun wae atuh antep make ditalingakeun sagala eta meureunnya rek megat nu geulis. Tuh nyaneh mah sok kitu. Yeuh ari kanu geulis teh kudu duit. Ari kami batan sakieu na teu mikir teuing maneh teh ceuk Jang Adim sewot. Ari geus rek naon? Korejat hudang jol ka jalan lain ka cai. Peupeurieun atuh mantuan pamajikan ku kumbah mah. Urus awak sorangan. Eta cileu sakitu harejo teh. Nyi Jumsih sarua sewot sarua ambak. Gandeng Jumsih, maneh mah ngajakna teh kana ribut wae. Ih, ieu mah yeuh. Di dinya anu pikaambekeun, ngerakeun pisan tempas Nyi Jumsih. Ambil pusing teuing kana urusan batur. Jih we rek kukumbah mah. Pangnimbakeun heula lain kitu. Unggal poe oge nyaneh mah eueuh nalangna ka pamajikan teh. Nyi Jumsih nyentak. Rekenan usaha oge sakali mah geus sakitu rieutna. Na kudu kumaha deui sakali teh. Cing atuh kukumbah wae mah mani kudu dibantuan sagala. Geuning batur mah tara menta tulung ka salaki. Nah ari maneh ceuk Jang Adim. Waktosna kabujang sae pamirsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.